Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Mana yang nu nyawer? Mana yang nu hajat ya? Iksan, mana san? Saleran san. Ulah yang ngisi ulah deket deket. Wah, ulah. Udah lagi peduli udah lagi sawer. Ulah. Bungkuskeun bae, bungkuskeun. Ulah asup ka dieu poing teke pun ka dieu. Ulah naon. Tilok ulah mah nya, tilok saeutik kitu bungkus. Warna biru hareng biru. Lah, iya. Ngaji dengan benar-benar ngaji jelema mah lolor. Hah, geus karerok jaman gori mah kumaha bae kibodolinya. Terus. Sebahagian manusia ngadoa ka Gusti Allah. Ai rombongan mukminin, ayil mukminin ngadoa ka Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Hai, eta nang ka mana eta kadia? Kata arah kurang menjadi kesin. Amin ya Allah, mohon mudah-mudahan ketampi. Mohon. Bisi sayangan lah. Wangkina azaban nar. Soe bola ajat pada umroh. Mudah-mudahan ku Allah dinasibkin. Ibu hoyong ke Mekah, bapak hoyong ke Mekah, setiap ayah nu. Muhammadun Sayyidul Qawlaini wa Sabwana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Rabbul aradina wassamawat. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat. Wa ala alihi wa sahbihi dhawis siyadat. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. وقال في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي محمد الإسلام نظيف فتنظفوا فإنه لا يدخل الجنة إلا نظيف. صدق الله العظيم وصدق رسوله حبيبه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam semoga Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun, segenap para alimil ulama, para kiai, para sepuh pinasepuh, saumumna kiai-kiai nu hadir wengi ieu hapunten teu diwiji-wiji, bil khusus al mukarram guru urang Kiai Haji Ismatullah anu ti parung panjang, oge guru-guru urang bil khusus kiai kampung setempat, ku jisim kuring dipika hormat, oge kori urang mi Aceh anu sakitu macakeun aya cuci Al-Qur'an pohara meni melengkang melengking melengkung. Saya Raji Pandi wajar napasna panjang mi Aceh dilawan. Urang doakeun mudah-mudahan dimanfaatkeun ilmuna ku Allah. Oge al-mukarram akhina Kiai Haji Anwar Murtadha anu ti citras puji sim kuring dipika hormat, wabil khusus il khusus al mukarram guru urang sekaligus musuh bubuyutan kula, al mukarram Kiai Haji Ahmad Fudali anu nembe pisan dongkap nyana kuari keur istirahat tawadu jelemana apel beak opat. Mudah-mudahan Kiai Haji Ahmad Fudali senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, panjang umur anu barokah. Mudah-mudahan anjena henteu termasuk kiai anu STI, suami di bawah tekanan istri. Insyaallah Kiai Fudali jelemana soleh. Amin ya rabbal. Jelemana tawadu tar mawa duit main nama kama mana ge. Soalnya kula nu matak mebek bungke kula ge beak di kunyana. Oke, nyana ceramah aing tinggal balik ngeunaheun.
Hebat Kiai Fudoli bu ceramahna ka mamana Paneglang beak kunyana. Bu daerah kula ieu Ki Fudoli, itu Ki Fudoli, ieu Ki Fudoli bapanira. Beak kunyana kabeh. Tilok setor jak aing ya. Tadi kula ditunjuk ku wilayah kula cenah mah. Waduh. Ayeuna tadi hayang geus urang sama-sama nanti sesama biskota. Teristimewa sohibul bait beserta keluargana ku jisim kuring dibika hormat, moga-moga hajatna diberkahkeun. Oge putrana anu parantos di sepitan, mudah-mudahan ku Allah didamal putra anu soleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, manusia anu hirup di alam dunia sadaya intina hayang salamet di dunia, hayang salamet di ya kampung naon ngarana? Urang Bojong Kamal hayang salamet dunia akhirat. Jacalalageur ngomong nama. Sehingga padagang hayang salamet, patani hayang salamet, kiai hayang salamet, pejabat hayang salamet, numalinggih hayang salamet. Lamun manusia hirup hayang salamet, maka patokanana kudu mengikuti agama. Sehingga Kangjeng Rasul dakwah nyandak agama, nyandak risalah, agama anu dibawa hiji, agama Islam. Naon ari ngaran agama? Ngaran agama eta wad'un ilahiyun yad'u li ashabil uqul ala ma huwa min indir rasul. Ngaran agama itu undang-undang Allah, pelaturan-pelaturan Allah anu dicandaku Kangjeng Rasul, tujuanana supaya umat salamet di dunia, salamet di jadi lamun urang hirup hayang salamet ya patokanana agama. Ai urang mah kadang-kadang lain hirup ngaku hayang salamet, teu akur jeung keterangan agama, diatur ku Gusti Allah jeng rasulna. Asyari haqiqatan huwallah, asyari majazan huwar rasul. Agama itu hakikatnya ti Allah, majazna Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi agama kurang nu dipake patokan, lain cek undang-undang urang, lain cek nafsu urang, tapi ikuti jalur agama. Dagang kudu dagang Islam, tani kudu tani Islam, jadi pejabat kudu ngabela Islam. Bahkan urang make pakaian kudu pakaian Islam. Panjelema kuari mah teu aleuh ceureuk. Ieu garage ge make tiung atuh neng hadiran Ki Fudoli bae ka dieu. Jadi ieu mah mun teu blang-blang ieu tiung ngarareuweuh ieu. Hayo ngaku. Euy. Numawi kembali ibu geus lamun hayang salamet pak patokanana agama. Jalbul masalih wadarul mafasid, agama itu narik-narik kana kamaslahatan, nolak kana karusakan. Iyalah agama, kunaon urang hirup teh kuari tepati berkah lantaran loba kaluar ti jalur agama. Bener. Ibu ketika gering, bapak ketika gering dibawa ke dokter. Saya sagede urang nyareat diganjar ku Allah. Urang nyeri huntu, urang riat hulu, urang panyakit emah, dibawa ke dokter hayang cager. Da urang boro-boro, ulah aja boro diker gering, kecar gerge hese ta ibadah, komo ker gering. Berobat ibu jeng bapak, maka berobat na ibu jeng bapak sagede urang manincak na kana ibadah. Dibawa ke dokter, assalamualaikum, waalaikumsalam. Eh ibu, ibu orang mana? Bojong Kamal. Oh iya, terus kesini mau apa? Atau nak berobat, berapa yang nak beli semen? Si ada dokter tepati nyikut. Oh iya, emang ibu sakit apa? Atau buku pansia dokter? Pansia nanya kok kenapa nyakit? Oh iya ya, nanti saya periksa dah. Terus ibu yang dirasakan apa? Atau ini dok, hulu lalanjung aja. Lalir ini dok, alam dunia ngaguang ini. Ini makanya ibu perembai ini dok ini. Ini lamun dibentakan dok atau lalanjung. Ini kelihatannya sama ibu ini hulu dokter penyon ini.
Oh iya. Terus ibu udah berapa hari ini? Udah 3 poe dok. Terus apalagi yang dirasa? Atau ini dok, iru gak punya ambuan. Semua yang ada di sini bau tai dok ini. Oh iya. Oh iya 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 iya. Terus apalagi ibu yang dirasa? Ini dok, letah gak punya rarasaan. Aduh, ini kemarin juga makan uyah ararasin. Makan cabai lalada, makan gula araramis, makan teh celi pahit. Atuh kabeh ge teh celi mah pahit. Teh celi amis masih jadi rumung sirem tolol. Terus ibu, apalagi yang dirasa? Atuh ini, dok. Badan leleus aja. Enggak kawawa pluk-plek ini, dok. Kemarin juga waktu ngising tuur nilep. Atuh kabeh ge keur ngising mah tuur nilep lah. Pira kunang tung burung ngising-ngising. Diperiksa ku dokter, wah ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Ada gitu dok, getih anu jangkung. Tolong ibu mulai dari sekarang jangan suka makan sama kambing. Ih dokter tolol, can pernah yang nyatu jembek. Tolong ibu jangan suka makan daging kambing, ibu jangan suka makan daging sapi. Dan ibu terjangkit kena kencing manis, tolong jangan makan durian. Ibu terkena kolesterol, tolong jangan makan gorengan yang berminyak-minyak. Can pernah dok emak kompor, can pernah dihakanan koing. Pukuh pom bensin mah gede teuing. Ih, siap seserian baik. Dan tolong ibu, jangan suka makan salak, suka makan jeruk. Kenapa? Ibu lambungnya kena. Masya Allah. Ibu jangan suka makan pete, jengkol, sebab ibu terjangkit penyakit asam urat. Urat gesara rasem kuari mah. Penyakit macam-macam. Tah urang teh ari ku dokter dilarang sebab penyakit hayang cager. Ulah ngadahar daging embe, jaku naon bisi darah tinggi kumat. Ulah sok ngadahar kadu, darah tinggi bisi kumat, kencing manis bisi naik. Ulah ngadahar peuteuy naon sebabna? Lantaran kena asam urat. Daging embe halal, peuteuy halal, kadu halal. Lantaran embung ngadahar sebab sieun kumat darah tinggi, sieun kumat kencing manis. Kunaon Bang Emok dileg-legan bae? Ayo sih. Ieu pamajikan kudu dibedil manuk ieu payeuh. Urang hirup nu mantak susah bae loba kurang syukur ka Allah. Bu, dengekeun, ulah sok hayang leleuwihan, hirup kudu boga rarasaan. Mun salaki jadi tukang ojek, ulah sok hayang mobil Avanza, modar salaki sia. Mantak aing ieu santri moga-moga sia bala leunghar. Sanajan deugeul geus dikobongna. Geus kiai doakeun bae. Santri nu deugeul nu rajin nu kumaha, cek guru kula, ji. Lamun haji engke jaga di ima istiqomah aya santri hiji dua geus doakeun bae mohon bae insyaallah bener santri koing deureugeul lajana mah kula ge rumasa bae mang kula ge deugeul ieu diudangkeun subuh kuat amprekan subuh subuh encan aing ngamuk bae eueuh teu hudang aing geus bapa ngamuk bae kakara ka kobong wah subuh subuh kuat buar berlalumpatan. Masya Allah, berangkat deh kulo ke imah, kulo ngintip bena kaca. Di dalam kau yang korek santri aing keringintip aing deh baik. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Eta kiai siling intip jeng santri nak. Iya santri akhir zaman pak. Iya banget tuh karari aja. Iya jalan apa jalan mak iya di dia diburi. Oh iya di ruyuk awi inu hajat sangarana ya. Bapak Iksan, Ibu Sahliah, hari ini di ruyuk awi iya jalan apa jurik sih? Bo, enggak sepe syukuran. Nu penting mah ibu cager, salaki cager, anak cager. Barang hakan teminta, barang dahar urang tebara main. Syukuri nu aya. Ketika urang syukur ka Gusti Allah, kakarak la azidannakum ditambah ku Allah. Kumaha handek ditambahna atuh? Da syukurna ge teu daek, ibadahna teu beki. Lamun urusan bab dunia kudu neuleuh ka sahandapeun. Tuh, Pak. Kajeun
Masya Allah, urang masa gigi syukuran. Nu penting bapak cager, unggal poe balik ka imah. Mama mang senang sakieu ge, ya Allah. Deuleuh tuh tatangga urang, masya Allah, nya doangna mangeunaheun, imahna tilu tingkat, tapi salakina balikna tilu bulan sakali. Masya Allah, bapak mah unggal poe. Alhamdulillah, mata ke imah mah bisa dikabe reuneuh deui, reuneuh deui. Hei, terus. Jadi lamun hirup patokan hayang salamat, agama ikuti. Kunaon urang hirup kurang barokah, padagang tinggal hutang, patani tinggal daki. Lantaran hirup urang loba kaluar ti jalur agama. Kumaha ceuk aing jeung hirup? Maka ibu lamun dek dagang, bapak dek dagang, tanya ka kiai, kos kumaha ilmu dagang? Komplit di Islam naon gaya? Ya'lu wa la yu'la alaih. Islam teluhur. Selain ti Islam nu leuwih luhur, kecuali Islam atuh. Doa diatur, sagala-gala diatur. Kamari teh aya corona, baheula teh urang, moga-moga ulah balik deui teh saeta. Amin. Dianjurkan oleh pemerintah titah mencuci tangan. Islam mati baheula titah bebersih. Jaya dihitan ge bebersih atuh. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta ka jalma anu sok tobat, tobat bebersih hate. Mutatahhirin bebersih hadirin, potongan dihitan ngebersihan anggota zahir. Ternyata di Islam mah komplit. Ketika urang tea tobat bebersih hate jeroan urusanana. Ketika urang bebersih ngalaudu, urang junub mandi adus. Kudu barisa ta jampe adus ngebuadeg jelema teh baragugeun jampe adus. Mantak dititah, mantak wahai para pemuda, ta'allamu qabla an tazawwaju. Anjeun teh kudu guguru ilmu agama samemeh kararawin. Sebab kawin tujuannya lain mesmeu doang. Kama kola kiai budoli, bisa antar kiai budoli ih. Mesmeu be ngomongna naon bae ta? Cek ulah kiai budoli bahasa Inggris atau bahasa naon ta bahasa rimpak ta mah cenah. Cek ulah naon ta mesmeu. Bahasa nyana ta mah ja. Pencipta anak nyana ja ta mah. Kiai budoli mah teh jelema gagahan nyana mah beuh. Oh, hebat pun ceramah tegas. Ini saudara. Dimah tanya seuhan ya. Mun acara jeung kula, ditelepon ku kula mah ditelepon. Pak, uih muat. Mun uih mah uih, ayeuna ge uih. Ye, ceuk kula. Kumaha ye, Kiai? Lu penting ka hayang aya kawani eueuh. Ampun orang doakan kiai budolinya supaya jadi kiai waniannya, amin. Ampun kiai budolinya, ampun emang hajat sama. Alhamdulillah, teman santri di mah aya barokah hirupna. Kiai budolin mantak barokah bu, pohara takzim ka kolotna. Nya imah lain ngomongkeun di burian di hareupeun. Nya. Kuring ningali nyalira, masya Allah, can bisa doang dipodoli. Pohara, pala hadirin, wal hadirat. Terus ya. Agama! Kembali kena agama. Nu mantak urang kurang barokah lantaran urang loba kaluar ti jalur agam. Wahai para pemuda, memeh kararawin, ya kudu belajar ilmu agama heula. Ta'allamu qabla an tazawwaju. Wahai para pemuda, anjeun kudu belajar ilmu agama heula memeh kararawin atuh. Naon ngaran nikah, naon ngaran tolak, aya tolak bain, bain sugro, bain kubro, apa itu hulu, apa itu li'an, apa itu zihar, pantenya raho atuh. Ketika aya masalah ka kara kiai anu mutus. Pala hadirin wal hadirat, aya der bae nu botak jeung nu gundul kawin. Cek salakina, Neng, bagaimana kalau menit kita mesmel? Oke. Neng apal jampe adusnya atau apal? Saya teh orang Bojong Kamal, ngepati-pati kawin. Atau apalagi A. A mah lebih apal. Coba A, Neng mah pengen dengar dulu eta jampe adus teh sakos kumaha si cina A. Oh, cek salah kita gampang. Jampe adus mah Neng kieu, jampe adus pa wajib mah nawaitul ghusla li Idil Fitri. Cek pamajikanna A. Usin, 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 masya Allah.
tufin nyusin ke tufin. Iya dah. Tufin aisin ya Allah tufin. Kayak gitu neng. Eta mah sampai mandi lebaran. Ay gitu kumaha neng dengekan. Sampai adus wajima nawae tu soma godin. Iya deui nambah edan. Cek salaki nak neng jama bade to belajar eueuh godin godinan cek. Dibut salaki jeung pamajikan cek pintu hati heuy kadang geus mitu ari siapa ngaden anyar ribut bae. Ay kitu kumaha tadina cek pamajikan anak cek anakna eta cek anakna ka bapana pa si angi si kentil sin ilsin neng ilsin ada yang nanti kau ilsin pak untung masya Allah pak ilsin ay gitu isin guna neng ilsin pak ilsin ay gitu guna isin atau kenapa sampai adus wajib cek mana na niat dan awet itu guslah lidil fitri pan salahnya pak cek anak na cek neng nu bener mah nawe itu sama godin bener tuh pak kuma cek bapak na nek nawe itu sama godin hade nek nawae tulkus lali dil pitri tena naon minantu edan anak stres mitoha goblok ulahu santri siaran jadah tuh pan iya mahkum aleh bikin santri kewajiban anjen woi santri woi mentak ulah kuari punten Abah Haji Ismat anu di Barung Panjang punten Kiai Fudali kula ngobrol jeung abakula aya keneh masyaallah doakeun sing panjang umur. Amin. Cek kula bah, ieu mah santri ku ari kieu nya mah. Kumaha tuh Ji? Atuh urang tongtrong. Sajam jol beti luan. Ya Allah, eta ipun beti ngomen ape? Meni bingung abdi mah bah, dikopra-kopra ku urang geus kalah ngoncian. Masalah jeung guru ucing-ucingan. Kuma cek apa kula les ting ji urusan baik santri nu penting asa ulah ngaduruk kobong bae cenah. Heuh laju nama cek geus. Santri Badung lumayan baik. Badung-badung ge aya titah keuneun, aya carekan keuneun. Santri teh santri ku ari mah. Oh. Jol kae make assalamualaikum, salam. Aya naon ceng? Punten bae cenah bae nyuhunkeun uyah. Jeung naon? Jeung kejona. Ih. Atuh hayang nyatu tah mah. Sesarian haram jadah doang. Hei. Hei. Nu mawi ibu kembali ya. Nu ngadoa teh dibagi ku Allah, aya rombongan kafirin, aya rombongan mukminin. Geus ulah dibahas kafirin mah. Ya insyaallah nu hadir di mah mukminin kabeh muslimin kabeh amin. Nu hadir di mah nya mukminin, nya muslimin, nya musingin. Iya banget musingin kabeh ya. Ye, buho. Eta salakina sampai TBC. Cek dokter, mohon maaf Bapak harus di rongsen. Pergi ke sana karena di saya klinik enggak ada rongsenan, tolong ke biomed. Biomed rongsen langsung. Masya Allah, truk mana Pak? Ini sini Pak. Menang 2 poe periksa lagi ke itu ke dokter. Bawa rongsenannya. Barang di dulu di narong senan pamajikan yang kerkiu di molotot gambar. Hei, hei, nggak seorang bahas rombongan mukminin baik. Kula teku kulu kebel-kebel. Tadi Kiai Haji Anwar eta setengah jam. Kula di dia tadi ceramah jam 10, jam 11 supaya beres. Jam 11 sampai jam 12 Kiai Haji Fudali. Sedang sakit tuh gengges. Ngaji mah ulah kebel-kebel. Sebab lamun urang ngaji kebel haram hukumna. Ngaji kebel-kebel temanang haram sampai tikoro pegat bu biwir jebleh sebelah irung nyingsat atau haram teman ngaji kok segitu ya tikoro udah pegat ya atau tikoro kiai kuat pegat haram isin ngaji ketemu isin siapa saat paling tidi ya asana ya ayo cenak grup ya grup nang ngarana ya grup merawis saya kena dah rela isin isin isin
Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanan. Allah. Desa ngaledek aing nyong ngaledek teh malah. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Mana yang nu nyawer? Mana yang nu hajat ya? Iksan, mana san, saweran san. Ulah yang ngisi dulu ulah bungkuskeun bae bungkuskeun ulah aos ka dia kuing teke pun ka dia ulah naon tilok ulamanya tilok saeutik kitu mah warna biru hareng biru lah iya. Ngaji dengan bener-bener ngaji jelema malolor. Hah, geus karerok zaman gua rima kumaha bae bodolinya. Terus. Sebahagian manusia ngadoa ka Gusti Allah. Ai rombongan mukminin, ayil mukminin ngadoa ka Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Hai, eta nang ka mana eta ka dia? Kakara kurang mah geusin. Amin ya Allah, mohon mudah-mudahan ketampi. Mohon. Izin orang mah izin. Bisa sih hayangan lah. Wa qina adzaban nar. Saya belajar pada umroh, mudah-mudahan ku Allah dinasibkan. Ibu hoyong ke Mekah, bapak hoyong ke Mekah. Setiap aya nu bade umroh, bade hajian, jajapkeun ku urang, antirkeun ku urang. Insyaallah irah urang kapanggil, amin. Amin. Ngan nganterkeun ulah tanggung, misalkan Pak Iksan jeung Ibu Salia ka mana ti dieu ka bandara, ilu ka bandara. Tidinya ka mana? Ka Jidah, ya milu ka Jidah. Tidinya Jidah ka mana? Ka Mekah, ya milu ka Mekah. Sampai ka ditu pan. Jadi ulah tanggung nganterkeunana. Hayang geura ka Mekah. Turutan kuring doana, mudah-mudahan ku Allah dijabah. Allahumma walwah ngajual sawah. Oh, ibu-ibu gus yuk. Allahumma. Allahumma kuat gitu. Segolongan manusia jalma mukmin mementa ka Gusti Allah, Rabbana atina fid dunya. Ya Allah Gusti, papari dan abdi di dunia perkara anu bagus, tak ieu doa teh disebut doa sapu jagat. Ieu nu ngomongkeun doa sapu jagat lain kiai ecek-ecek, lain kiai leutik-leutik, tapi kiai guon. Sabab moal nyaho kana makna Rabbana atina fid dunya hasanah mun jalma bararod. Ieu nyaho teu? Ieu nyaho teu kana makna Rabbana atina fid dunya hasanah? Atuh aja bodo ieu. Eta kiai gede, abuya gede. Para hadirin, matak disebut doa sapu jagat, matak santri mun tita ngajarahkeun tita hadorot, tita haolan ulah mundur, doana eta bae bulak balik. Aisyah tebak ku kudu sajen mah.
santri mah kudu loba akal. Ya. Begitu diundang haolan, ya Allah, mun di hadoratna 400 jelema. Cek ustad ngora bangsa. Mun dibaca kuaing kabeh atuh jam 12. Wa ilaruhi anu wa ilaruhi anu wa ilaruhi anu 450. 10 lembar. Kide-kide. Ilaruhi anu kota singa budak ustad di dia. Sungutna. Kulantaran ustadna loba akal, pinter akalna hebat. Wa ila arwahi ahli sohibil hajat anu tekesebut ulah marah al-fatihah cekaneh. Beres kabeh. Meminta ke Gusti Allah rombongan mukminin, ya Allah Gusti, paparinan abdi di dunia perkara anu bagus, naon atuh di alam dunia ku Allah dibere perkara anu bagus. Dina kitab tafsir Khazin dicaritakeun, innal hasanata fid dunya hiya as-sihah. Urang ku Allah di alam dunia dibere perkara anu bagus hiji sehat. Ieu sehat nikmat guon. Hei, lamun kuring-gering ibu atau mau tasa dongkap ke dia. Lamun ibu ayana gering di ima atau mau bisa hadir ke dia. Bener tak? Mang, bener tak? Iya. Wasilah ayah ni mah cager, masya Allah. Ketika orang dahar, awak ke diberi cager. Ya Allah, dahar tepira. Jeng sangrai uyah, diburu luku daging. Atau mana? Non aing salah ngomong. Ya Allah Rabbana Karim, masya Allah, bu, pak, ketika orang awak diberi cager, ngarokok ngena, komo, beri mentah mati batur. Iya, rombongan Rojali, rokok jarang beli ya. Coba ya tak, dahar jeng sambel, ya Allah Rabbana Karim, dahar jeng nu biasa baik, jeng lalap kacang panjang, lauk asin. Ya Allah, tepira daharna lauk asin dibeuleum pedak. Sambelna sambel tarasi. Ya Allah, lalapna daun dangdeur. Sayurna sayur beungeut. Kumaha tuh sayur beungeut? Eta doang tah, bawang dikeureutan, dipurul ku uyah kuat kieu bae ngagalanggang. Heeh, wah bukuran. Eta sayur beungeut tong kitu ngaranna. Kumis bae ka deuleujeung janggot. Tung. Sugan bukur sayur atuh ari mah kumis kumaneh. Tapi lamun urang awak dibere cager pala hadirin wal hadirat. Rabbana karim nikmat anu aya, bener. Pantas kalau Rasul menyatakan, wahai umat, cek Rasulullah, ibadah ka Gusti Allah sihata ka qobla sakomika, mengpengkeur calalageur memeh datang ger. Geus gering mah boro. Boro. Bener teu? Geus gering mah ya Allah Gusti. Abdi hayang cager, ya Allah abdi lamun cager abdi ngaji. Ji ya Allah, abis nak solat sunnah, ya Allah, gerak cager gerbe ya Allah, cak Allah bohong. Ketika gerak cager madegel deh iba, solat sesa, sesa di pasar, sesa ngobrol, sesa ngozek, sesa ngomongkan batur, ya Allah, kadang-kadang te solat solat aja. Mantak wayana, ibu neangan minantu, ulah sok sakadaek. Ia mampukkan minantu asal di Jakarta, peti Jakarta. Sabar dating, tapi bisa usolli. Sabar dating, tapi bisa maca Quran. Nu penting asal di Jakarta. Duit tak loba. HP na Nokia, mobil na Innova. Orang menang nyewa, lebok tak usia. Nak dijodohkan ke santri, awak terdaikan. Neng, daik kau di kau santri. Aau. Ma, mung abdi makapok, nanti tetangga ke. Kuar hirup, nanti kelur, nanti kehandap. La ilaha illallah. Bo, lamun mangke kiai santri karak istiqomah hirupna miskin ulah aneh eta mun hayang nyaho encan beunghar. Bener teu? Teu encan. Teh cenah kawin jeung santri angel ka beunghar. Heeh, tapi teh rek kabuka anak. Ih, anak itu ya Allah harta yang sangat berharga, betul enggak? Pan udah tanyakan orang pagi cuma baturan. Eh, teh oda. Buge cina, Yuyun. Si cager, cager. Anak berapa hari? Anak mau nanyakan mobil, mau nanyakan motor, mau nanyakan emas. Betul apa tidak? Ih, anak. Mantap, boga anak nuloba, ulah setik-setik.
Boga anak 30. Edan 10, aya kene 20. Nu payang, nu jendol, nu kuru, nu hideung. Tetangga kula tuh sakali datang ka imah kula, Bu, anakna 14. Kuring tadi ngobrol jeung Kiai Haji Ismat. Kang, kuring sok akang bae ka anjeunna. Kang, ampura. Ari akang suka minantu. Entos cenah jang haji, akang minantu teh cenah 3. Aya nu can kawin 12 deui. Hihihi, serian manehna. Alhamdulillah, Kang, kula mah hayang teu boga anak loba. Ngresep cenah di imah ge. Eta tetangga kula mun lebaran datang ka imah kula. Brug 14-an. Anakna tambah jeung minantu 28. Anak injunit bawa kabeh sasalah mun dicangkul engge leungeun. Mun kula tara tetangga kota 86 jumlahna kabeh. Anak minantu injuna kabeh jeung anjeunna. Hajeuna budak geura ka di sasalaman barokah ka kieu dijape ngajape aing meuni cekem. Poh deui poh deui. Ya Allah aing beak akwa 4 dus coba. Kue aing beak 8 colobong. Cek bapak kolotna hayadak baranghakeun di makai barokah. Kumaha eta kieu hewa tuh henteu ngeneb bae seutik. Beres, bakakarak hayeuna urang balik deui. Tah eta santri mah mangko tamu nu kumaha kudu dihadepi. Eta jelema aya nu paham Kiai Pudoli. Aya nu kurang paham, aya nu teu paham. Eta kabeh kudu dihadepi ku urang ku santri mah mang. Jal jelema nu paham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agus. Ceng, cager Agus, cager cenah ba alhamdulillah. Lain heubeul amat Agus teu gerakan eueuh ka dieu pukumun ba ampura. Abdi inget bae ka Abah ya Allah, bahkan abdi kemarin mangimpi tilu peuting jeung Abah bae. Ya Allah, aya kitu kunaon ceng? Atuh eta mah cenah abdi kuari mah nyawa 4 hektar. Laju ku ceng, alhamdulillah panen. Makana kuari cenah panen teh ieu ba alhamdulillah ayeuna mawa beas ka 4 karung. Cek Kiai alhamdulillah pung abagi sarua cenah inget bae ka Aceh meureun 4 karung ieu. Mun teu inget bae langsung Kiai. Ari eta ceng naon? Atuh abdi pacen aya dulur ti panaek langka di ulin ka badan usum peuteuy. Mawa peuteuy 2 empong dibikeun ka Abah. Bau ka beuki Abah ieu. Kabeh ka beuki Abah. Eta nu ngarti ngaranna tamu nu kitu. Iya ceng eta naon eta? Atu anak cenah bah cenah khawatir ka Abah cenah ye mana meureun keur boga milik mang meureun rokok cenah 2 pak. Oh, kebeneran ceng rokok Abah cenah tinggal 2 batang deui. Aya eta naon cenah ceng? Iya susu bah 10 black. Kebeneran. Abah kuari mah geus teu nyusu cap utang. Beda na susu cap kutang jeung susu cap bendera eta lain. Lamun susu cap bendera mah eusina bikin ka kolot, cangkangna bikin ka budak. Budak anteng tah, ulin make main kaleng susu. Dijian itu dijian ieu dijian totorokan triling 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 kaleng susu. Eta susu cap bendera. Lamun susu cap kutang mah balikeun eusina bikin ka orok. Ta cangkangna bikin kaki budoli ke anteng kiriling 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 mau kebagi aing beak main aja rum nek balik kula mah Iksan lah saweran geus meunang mending balik bae tapi mobil kula dihalangan ku mobilnya nya pinter main aja akalna main mah hebat akalna doang. Teu lawan akalna. Terus. Awas ya. Bo, Pak, euy. Euy. Eta jelema nu paham hadepi ku urang. Lanjut eta ceng mau naon cenah ceng di? Iya bah cenah panggulan 5 kilo lumayan. Kebeneran aya nu gawe. Ayeuna naon ceng teh? Oh, nya. Ari aceng numpuk naon tuh yeuh? Biskuit mah 3 kaleng. Alhamdulillah, setengah losbak babawaan ge mah Kiai. Cek Kiai, Gus, ka dieu Agus, ka dieu di tengah imah jeung Abah sono, atuh meureun bae. Setengah losbak imah teu sono Kiai. Geus sida pokona mah, Ma, kuncian lawang, bejakan mun aya tamu, Abah keur aya tamu khusus. Meureun bae setengah losbak ieu. Kuat teu diterima tamu nu sejen. Eta jelema paham. Ngarti.
terima kurang. Ayah nu teu ngarti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha Abdi Udin. Ayah ngaran Udin ini dia. Oh, ngaran Udin tengaran pasaran. Di tiap lembur eta aya bae ngaran Udin. Ini tuh Udin ini dia Udin kula boga babaturan 13 ngaran Udin. Udin Jendol Udin Peyang Udin Hideung. Udin Kidal Udin Listrik Udin Kacamata Udin Halis Udin Emper. Udin Kesrek segala. Manehna naon bae? Eta ngaran Udin loba di tiap RT aya pasti ngaran Udin mah. Beneran, Bu. Nya, Saepudin Udin, Jahrudin Udin. Bener, Jamaluddin teh hayang aing mah. Hayang geus nyebut Haji Udin dicabok ku aing jelema nakari. Aing mah Jamaluddin bae, maaf, mohon maaf. Moal kula mah Haji Udin deh, moal nyileuk aing mah lain ngaran aing tah mah. Aing mah Jamaluddin dusun. Ayo geura kibodole nyebut Haji Udin. Sintrek ku aing celina. Jam sabaraha ya? Ulah terus-terusan. Nih, kadang deui malam Jumat ya mah boga waktuna jadwal Polda, polisi dapur. Ini bener tadi ge. Cek majikan. Bi, nak ka mana? Ka Bojong Kamal nak acara. Mana Bojong Kamal di Legok? Ulah kebel-kebel. Ulah kebel-kebel. Iye kebon candi toong. Barala bisa urai taneuh, bisa aya langgir. Oh. Mata kampurannya kula balik tidin nek langsung nong kebon kula mah. Kipu doli ampurannya. Gisi mau sisirian baik guys. Terus ya. Ayah jalan manu tengarti. Ayah. Assalamualaikum. Salam. Saudin. Din. Lain hebel amat ceng. Pukul cenapa abdi hebel lah. Lain di mana bae, munggu nama abdi bah ngadu nasib ke Jakarta. Terus hasil, aduh Allah. Sakit kieu na bebas cenah, kalau tambah susah hirup. Mantek ge hayang silaturahmi bae ka abah, cacing kada ngopi, puguh tah acan abdi bah cenah. Jadi mau kopi. Bae ku bu kiai, dua gelas jeung kiai ku santrina. Cenah kada ngarokok, cenah puguh bakal abdi teu boga rokok deui cenah. Masya Allah. Kiai mah kakara kebiak dua batang, mah nama lebatan kareta, geus biak genep batang. La ilaha illallah. Sampai jam 12 ngobrol, kiai sampai tengah aja diganggu ku manehna. Barang bawah ento. Barang geus itu teh ceng hampura ya apa mah lapar hayang dahar. Buka beneran Pak, abdi ge lapar sareu bae. Hayang dahar jeung najeng Abah, hayang puguh bah tiba heula abdi geus seubeul hayang dahar jeung Abah. Sok ngeuna bae jeung dahar jeung kiai mah. Atuh meureun bae di mah kiai mah lobana naon ieu. Eta jelema teu ngarti layanan kurang hadepi ayana jelema kurang ngarti aya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei nu ti mana ti anu? Oh ampura ba abdi ka dieu silaturahmi. Heeh. Nu kadua yang minta doana teu kada kita nyandakna naon bae mah rokok sabungkus aya nambah genep batang sawang bae jeung abdi. Heh rokok kok dibagi dua kan bina-bina ta jelema hadepi kurang para hadirin hadirat geus ternyata kembali ya. Urang di alam dunia teh dibere ku Allah perkara anu bagus innal hasanata fid dunya hiya asihah. Moga-moga urang ku Allah dibere sehat lahir batin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Dua, geus dua mati lu geus telu geusan. Naon atuh di alam dunia ku Allah dibere perkara anu bagus innal hasanata fid dunya hiya al amnu aman. Masya Allah. Ia urang negara kamari 17 Agustus peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Upacara kula majeng santri kemari kula inspekturna teuing tak peduli teuing upacara teuing teu kula upacara langsung itu pembinaan santri kieu bisi ning polototan majeng kula kieu gimana tunggul deui meureun izin. Padre kepada pembina upacara. Eta santri mun poho kepada guru kita. Salah. Atuh guru kita pembina bae kitu kan inspektur. Pala hadirin lamun ningali bendera merah putih atuh karena ke lama kungkul lamun ditinggali lama mah
Tapi ulah ditempo etana pengorbanan orang tua dulu, para pahlawan dahulu, saudara. Biar negaranya aman dari penjajah. Sampai pala hadirin wal hadirat eta baheula sampai nyawa nu dikorbankeun. Wilujeng angkat ka guru urang. Saya Raji Pandimi Aceh. Nah, beliau mau meninggalkan tempat. Bere jalan bisi teu mah higang, awas. Ya silakan Tuan Rajib. Sebentar lagi saya juga turun. Nggak tinggal kipudoli, udah tinggalkan belah kipudoli tak sorakan gitu dia. Aduh. Ternyata dibere di alam dunia teh hadirin. Kabagusan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, innal hasanata fid dunya hiya al amnu, aman. Urang lamun teu aman, Bu, moal bisa salat, moal bisa ngaji, moal bisa ngayakeun hajatan lantaran baheula mah ku jaman penjajah. Ya Allah. Bapak kolot kula sampai ngomong, pan bapak kolot kula pejuang. Eta galakna labatan naon? Dia bahasa panegilang mah. Dia mah ngeunaheun. Hayang barang hakana naon ngeunaheun, komo ku aya apla. Mana kolot baheula ieu? Ngeunaheun sia mah hayang anu aing mah baheula. Ya Allah, mangga lauk asin. Kaambu ku Demang, di teangan. Wah, Demang. Bau wangi apa ini Demang? Sampai masuk ke lubang hidung, cek Belanda. Kayak, wah ini Tuan lauk asin Tuan, Balitung. Apa itu Balitung Demang? Coba cari sampai dapat, di mana ini biangnya? Sampai ini hidung bepekis Demang. Mantak baheula penjajah pinter, kumaha ngomongna? Eh, jangan orang Indonesia, orang Tangerang, Paneglang, jangan makan ikan, cacingun. Eta mah politik manehna. Lauk mah dilebokan ku manehna, dibawa ku manehna, urang di tengah kanan bodoh gol cau. Kita bodoh otak urang meureun. Tapi dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, lihat perjuangan dahulu. Sultan Hasanuddin Banten. Saya Maulana Mansuruddin Cikaduan. Saya Abul Fatah Tirtayasa. Ya Allah, di sininya kisah Maun Tangerang. Ya Allah, kidahlan tanjakan. Eta saur pejuang-juang baheula. Lestai aing mah nyawa nu dikorbankeun. Nu penting anak insya aing aman di penjajah. Teu meunang aya naon. Ku Belanda baheula, bapa kolot kula. Sia mah ngeunaheun ku ari. Aing baheula anak salat ge. Kuat tanggal Mahoni. Ada anak tanggal Mahoni. Ngintip bisa Belanda. Hayya 'alas shalah. Oi, aman, aman, aman salat, salat tak. Belanda eueuh. Sebab teu saeutik masjid mun salat diduruk ku Belanda. Ku baheula, Bu. Leres teu? Barang nuluk ka kenca, Belanda aleut-aleutan. Aduh. Dirobah adan ge. Hayya Belanda. Teu jadi. Lain hayya 'alal falah. Nunyesa ku hari eta warisan Belanda daugannya atau dugan eta bahasa Jawa Barat, bahasa Banten, sebab eueuh di Jawa Tengah, Jawa Timur daugan abe ke kelapa muda. Eta Belanda baheula ngajajah ka di Tangerang, tah ieu urang dieu urang Gojong Kamal baheula keur naek eta keur ngadahar kelapa muda, kelapa ngora, kelapa muda di bahasa Indonesia. Jol eta Belanda, what? Padahal itu orang Belanda mah. Kamu ini orang-orang republik. Iya Tuan. Kamu pemberontak. Bukan Tuan, kami rakyat jelata. Kami petani, bohong kamu orang. Itu buktinya apa yang nyonglet di pinggang? Ini arit Tuan. What? Itu bukan pistol, bukan. Itu nongtot. Tulang Tuan yang nongtot. Jeh, lagi pada ngapain kamu orang di sini? Lagi makan kelapa muda Tuan. What is kelapa muda? Ini anak kotor. Ngising lagi di sini. Aduh, kula dikadiakan. Ah, hiber rasanya ya. Ayo maka karak, ya iksan ceramah dulu. Ayo kotok ngaliwat, bari ngising. Ngisingan kiai, siya tolol, jaran jadas ya. Ulah disudahkan isinin batur isin lagi. Kaganggu ieu. Geus ieu ceramah aing nu penting mah ulah di asupan YouTube sia.
aya kotok sakalaina naon jing. Awas ya, enggak saya hapus. Awas ya, awas ulah. Kita aya kotok kana naon jing. Cara majang kotok. Mending mun gede. Kedeng deui deh. Apa itu kelapa muda cek Belanda? Iya, kelapa muda tuan, enak, enak tuan. Minum mana kolokok kolokok kolokok. Wah, nei nei nei. Cek mana enak? Oh, nei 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 dugs ans. Kadang kurang bojong eta kurang bojong Kamal. Oh, hartina dugs an eta bu bahasa Belanda. Dugs an itu Pak, hartina aing teu nyaho. Cek Belanda, aku tidak tahu di negeri Holland ini tidak ada. Oh, nice dugs ans. Artinya oh, aing teu nyaho ieu teh aya. Cek Belanda. Kadang kurang bojong Kamal. Oh, dak ieu dugan. Sampai kuari. Dugan eta manana aku tidak tahu cek orang Belanda. Dugs ans. Aku tidak tahu. Cek orang bojong Kamal. Budak ieu horeng dugan. Dugan sampai kuari. Tapi hadirin berkah kuari aman alhamdulillah. Urang bebas, masantren bebas, sekolah bebas, nu dagang bebas. Betul apa tidak? Maka wahai para pemuda, wahai para pemuni, bapak-bapak, ibu-ibu, nu kalolot anu ngarara, esih kamardekaan ku ngalobakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, bangun negara kita supaya jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Silakan berkiprah di lainnya masing-masing. Yang jadi karyawan teruskan karyawana, nu jadi pejabat teruskan ngajabatna, nu jadi tentara teruskan jadi tentara na, nu jadi DPR teruskan DPR na, anu dagang teruskan dagangna, ngan mihape wayahna, sholat ulah sampai tinggalan, ngaji saminggu sakali, wayahna maca salawat sampai sabeting 100 kali mah ulah sampai tinggalan. Wayahnya jeung papada kudu karunya, perhatikeun lamun urang boga milik fakir miskin yatim piatu dan lain sebagainya. Betul apa tidak? Ieu jelema loba nu baleungar tapi teu peduli. Ya Allah, yatim piatu anu perhatikeun miskin sarua. Kamari kuring tah, di imah imah teu keur tadusan bini mah. Ngabagikeun yatim tanggal 10 Muharram. Aya yatim desa desa kuring mah aya 40 saeutik, nyokot di desa luar, menang 170 yatim. Cekuring teh kana lurah jeung RT geus akan dibe janda jompo bawa. Menang sapoe lurah balik deui ka imah kula. Aya naon rah teu sanggup randang ngora demo kabeh. Cek janda muda kieu ngomongna, eta kiai bejakeun ka tu RT cenah ka Baji Jamal. Kunaon kitu? Kami geus sarua nu ngora anu ngusahakeun. Waduh. Cek lurah teu sanggup cenah ieu kiai. Ha geus cek lurah RT lurah kabeh teu dia datangkeun ka imah kula nu ngora tanu kolot nu jompo. Isingan bae ku si Atok tah sakalian Atok tah. Eta nu tukang nyarekanan sia pantok eta nu carerewet tah. Dara latang tarang dan nu kolot nu ngora mangga imah kula. Dar riuk di masjid meni pinuh temuan. Majus kula leutik, ibu-ibu datang yatim 180, rangda 190. Itu pinuh majlis kula. Kula can kaluar ngahaja biantek pendatah di balang dahar cekuring. Di tebang dahar nu ngopi nu naon hayang naon geura tanah layangan geura saruguan ke panitia ka ditu. Ibu-ibu rombongan rangda solawatan. Sholli wa sallim da kami rombongan rangda. Bating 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 torek bating torek. Atuh sia kabeh ngenyahun sia rangda keng nyaho. Hei, perhatikeun ta yatim piatu. Hei, perhatik. Eta tetangga kula aya budak leutik bu jojoakan ceurik. Ma! Ma! Beti kene kakak rek umur 7 tahun. Cek indungna Aceng kunaon? Ha, Aceng teu dibere duit ku Abah Haji. Batur madeur babaturan Aceng nu laleutik dibarere. Ulah, ulah hayang itu mah yatim piatu, teu boga bapa. Kan Aceng mah boga kana bapa. Eta bapa kunaon mah teu geura pae. Aceng teh menang duit ya Abah Haji. Ih geblek deui teh anakna. Coba bapa pae Aceng bener menang duit. Cenih. Cemacem be. Laju eta Abah Haji Pudoli etenya kamari mah aya nu masantren tak kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nu ti mana ti anu? Oh. Aya naon ka dieu? Ieu cenah Abah Haji masrahkeun budak karek lulus SD umuran 10 tahun. Sebelas tahun. Oh, inya. Oh, ya na iman nitip ka Abah Haji zahir jeung batin jadi jelema susah.
jelema teu gaduh wayana ieu mah, lamun teu boga bakal pangbantuankeun ku kiai. Oh, cek ulah aya bener-bener daek ngaji mah, punggu hayangin ngaji bae. Nya tuh, ai bapana ka mana? Buku maot, Pak Haji ieu yatim. Ari indungna dikawin cenah ku kula. Ih. Gebleg haram jadah doang. Indungna dikekepan ku tangkorakna, aing tah ngurusan anakna haram jadah sia. Atuh ku ari mah sia tolol ngaganti bapana. Ini anak bae teh aing. Ih, anakna diserahkeun ka urang. Ih, ai indungna dikawin ku dewek depan ngeunal teh sia eta. Ih, meniti bae cenah ka Pak Haji, bisi kurang biaya cenah ku Pak Haji bae tanggung. Gebleg otak miring sia. Atau sia ku ari magangkeun ti bapana. Ngeunah beuteung bae abdi mah pasrah bae cenah ieu. Cek ulah bapana ka mana? Paeh jaya tim. Indungna dikawin cenah ku abdi. Enak pula. Antara ada anak nama ngora keneh pan. Ayo pedulikan orang. Boga rezeki seutik perhatikan miskin, perhatikan anu jompo. Yang susah sifat peduli manusia eta bu pak. Aina orang geus aman alhamdulillah. Penjajah eueuh sagala eueuh orang dagang tenang, tani tenang alhamdulillah. Paling geuneuh ribet anak pan anak mah loba nya. Ketika loba anak teh alhamdulillah rezeki deui loba. Numere aya, numulikeun baju aya, numere duit teh aya, numere kue aya, nu ngabiakeun pakaya ge aya. Nah, nu terakhir. Innal hasanata fid dunya hiya al waladus saleh. Urang ku Allah di alam dunya dibere perkara anu bagus di antarana boga anak anu saleh. Aduh, meni ngeunaheun boga anak anu salehang. Boga anak anu saleh ibu ya Allah. Hei hei, urang mah identik soleh teh ka ustaz jeung ka santri engke heula. Kadang-kadang ustaz jeung santri ge belum tentu pangkatna soleh. Haji Jamaluddin ge can ngarasa jelema soleh. Sebab ngaran soleh mah alqaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Jalma anu bisa nazarupkeun hakna ka Allah jeung hakna ka papada eta soleh ngaranana. Hayang ibu jeung bapa gaduh putra soleh. Mun hayang boga anak anu soleh hiji, indung bapana heula anu kudu cinta ka jalma-jalma anu sok. Supaya kasepretan sinar radiasi orang soleh kan mancar ka urang pal hadirin. Mantak sering silaturahmi, ayo mantak nu baheula mah ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abah Haji, masyaallah. Kunaon teh? Atuh ieu nyimpen minta doa anak abdi cenah ya Allah supaya soleh sangaranana. Odih. Oh. Hayu teteh sangaranana odah abdi ibuna. Hayu bapana odeh. Oh nya nya nya. Auzubillahi Allah majal odih bin odeh bin odah. La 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 la. Mungkin. Heh, saya maksud supaya rudang aing ulah narundutan bae kieu. Baheula mah kitu atuh menta cai teh hayang anak anu saleh, hayang ieu, hayang itu. Ya Allah, kadang-kadang kula ge sok bingung eta Baji Ismat jol be datang jelema. Assalamualaikum pan macam-macam ka santri mah nu datang. Bener teu? Assalamualaikum Abah Haji, wayahna anak abdi hayang saleh. Wayahna bae, oh sangaran ari macan awewe hayang salihah, oh. Aing ngaranana saha? Nunung. Oh, ai teteh sa Nining kana bim. Ari bapana Nanang. Oh. Nanang Nining. Ih, siapa sidian bae. Laju ieu anak teteh ku ari monokna di mana? Si Nunu, si Nunung. Buku gawe di LG. Buku gawe di Cinglo. Ih, aing mah bingung ngadoakeun age. Aduh, aing mah mondok gitu di babat di mana bae. Laju namanya lah, sampe baik lah setengah. Peh, gitu. Bahwa lama kali itu tak yang boga anak anu soleh teh, hayang boga anak anu solihah. Bener teh. Hei. Mantak kita kana santri, mamang kana ustaz, kana kiai, eta jelema nu macem-macem ada datang. Aya deui jelema. Assalamualaikum, salam Abah Haji. Kula geus sok puyeng. Kumaha ya kula minta doa, kula madoakeun, kumaha ya hayang ngarung rame, duruk ku dia. Rame kayak jelema da datang. Puyeng pan. Yeay. Hei, terus ya. Iya boga anak anu soleh hiji, indung bapana heula kudu cinta ka orang soleh, sebab mencintai orang soleh na kitab taklim dicaritakeun iraha ge keturunan urang bakal jadi jalma soleh. Tuh, dua mun hayang boga anak anu soleh parab dibikeun anu halal. Ulah anu barang har. Man akalal haram qasa qalbu. Sajal mah tukang ngalobakeun barang haram bakal teu hatena aya mata kolbu mata hat paeh hatena.
nu paling susah geus paeh barang megati Bu. Sound system nu Haji Eman loba ye, setrumna mati, nyala moal. Moal hirup. Ibu boga mobil anyar ti dealer tapi teu bisa disetater paeh ngaranna. Atuh jang naon? Ibu boga salaki, nya kasep, nya ngora, nya bageur, nya loba duitna, tapi barangna paeh ngulapes doang terong dileob. Mohon maaf, kasep tinggal kasep. Loba tinggal loba duitna, aku bisa melotot saja. Karena barangku mati bagaikan terong di leob. Mohon maaf. Hei, hei, hei. Parab anu halal. Tak ketika orang parab anu halal, man akalal halal sofa kolbu. Sajal matuk ngalobakan barang halal, akan bersih hatena, cerdas hatena, bakal bisa segala-galana karena kadaharan. Kenapa orang tua dulu, masya Allah, sukses jadi pejabat tinggi negara, sukses jadi abuya, sukses jadi kiai, sukses jadi pedagang, sukses jadi miliarder, padahal bapaknya tani, padahal bapaknya pedagang biasa. Kenapa? Lantaran parab nu dibikin ke anak, keluh, kesal, capek, itu barang anu halal nu dibikin ke anak. Ya Allah, ieu mah urang kadang-kadang kori hayang jam hayang anak soleh minta jam bek aungal kiai, bek jampang, bek madura, bek surade, bek kamana mah wa. Geus bek 2000 aqua botol anak deugul keneh bae. Lain teu manjur jam bek kiai, ternyata kadang-kadang parab nu dibikin ka anak barangna barang anu teu pati endah. Masya Allah. Euy, euy, ka atas teu. Nah, geus teh barang anu hal. Nu kaopat mun hal yang bawa anak anu soleh, teundeun heula dipercetakan orang soleh. Anak urang tak bisa maca Fatihah. Anak urang ditanya praktek wudu. Anak urang ditanya praktek sholat. Anak urang ditanya praktek tata cara mandi. Anak urang ditanya urusan ilmu tauhid lah. Wujud kidam makon wajib di Allah, nu mustahil di Allah, nu menang di Allah, wajib di Rasul, mustahil di Rasul, menang di Rasul. Hobai eta mah geus bisa maca Quran, geus bisa jampe sholat, geus bisa rukun wudu, geus bisa nyaho batal wudu, bisa maca Quran, masya Allah. Nek jadi karyawan mangga, silakan. Nek jadi pejabat teu dilarang, dasarna geus jadi kiai kabeh bisa berebut berkat. Bener teu? Iya tuh, duang kiai Fudoli. Eta kiai Fudoli mah gagah, Bu. Kuring ge eleh. Mainna mah bahasa Inggris pinter. Sampai kuncina ge bogaeun. Kunci Inggris. Ai. Benar. Mana maker di order nge atau ngomong Inggris biasa. Eta ditanya. Hello, Jena. Yang kula bareng. Hello juga cek kami. Ha kitu kan sabar kan ku dewek. Ih, teu bisa. Ih, teu ngomong kula kitu kan teu bisa. Teu bisa. Masuk. How are you? Fine. Apa kabar? Atuh cager kitu kan aing. Oh. Where you come from? Di mana cina dia? Cikulata, Indonesian. What is your name? Cikulata, my name Jamaluddin. Udin. Dunjung dia ke Budoli. And Budoli. Oh. You can speaking English language? You can speaking English language? Cikulata, little by little. Seletik, seletik. Terus nanya nanaon bae atau aing liar mending lempang gitu kan bisa ke seetik atau bapak liar dari malikna tah pak bu masya Allah hop anak urang nek naon mangga teh teuing nek jadi karyawan nek jadi anu bi, nek belajar bahasa Jepang bahasa Korea mangga nu penting bisa maca Quran heul aya akhlakan heula kakolot hormat kasepuh hormat. Iya maka indung bapak, wah hormatan, masya Allah bapak anak kerengedeng, bapak lawang, memang mereka tincak wa anak nak. Cek bapak anak, goblok sia, teboga otak, pan ayah aing, nonton ke dalam ku sia. Sampai bapak anak melotot, ku macak anak nak, bapak sih, kolot-kolot, saya sidinya. Sugan kula macak kalapa, la ilah ilallah. Eta bapak anak disangka hulu nak, hulu kalapa, peda hidung meren. Jih, geus adaban kadang-kadang budak wari masa salaman bae nu kana tarang nu kana pipi. Ji, engke mah nu kana bujur. Sasalaman kudu kana ir. Saya dina Jabir, saya dina Anas. Bersalaman dengan Rasul, diambil tangan Rasul langsung dicium dengan hidungnya. Cium tangan. Wah. Urang mah sasalaman geus teu make agama. Tah, mantak lebah dia kudu ngaraji eta, Bu.
udah ngaji, bapak nang ngaji, ibu nang ngaji, moal benar jelma hidup teu ngaji, moal benar. Lam yabres walam yarcok, teu beres teu cocok. Nah, kumaha benerna lamun hirup teu ngaji? Hayo. Nah, cenah kiai pantat tangga kula tu si anu tilok ngaji tapi bener, lain bener ka beneran. Kadang-kadang aja lamun kieu, dah siang ngaji moal Minggu. Poe Minggu sia ka Cilongok, poe Kamis sia ka nu kiai Ismat, poe anu sia ka anu, dah siang ngaji moal Minggu. Saminggu lima kali, tapi siapa jeung tetangga unggal poe siapa saya baik, ji, siapa sirik teureun-eureun, siapa ngomongkan batur, jojong baik, cek mana enak, mending aing, aing siapa gitu, aing mah ngomongkan batur tilok, pas saya tilok, aing mah salat tilok, atau ngaji tilok deh cina aing, pan saya mah bablas tahiru, maka modal lah berarti urang lamun hayang boga anak anu soleh, tenen heula di sekolah madrasah minimal nak. Tenen heula isuk-isuk di pasantren di guru-guru jaloba di dia di guru-guru urang atuh serahkeun pala hadirin geus gede mah hobae nek jadi nanaon ge kahartos ternyata urang di alam dunia dibere perkara nu bagus ieu loba keneh Bu lamun diceritakeun moal anggeus subuh lamun kula lewat teuing Bu geus teu endah ieu sebab ieu geus sajam lewat pala hadirin hampura anu kasuhun wa fil akhirati hasanah engke bae ku kula dibahasna iraha deui urang dangukeun Kiai Haji Ahmad Fudoli anu leuwih gamblang lebih jelas insyaallah amin ya rabbal alamin sakitu anu kapihatur leres hidayah taufik ti Allah lepat kepaduan kuring ihdinas siratal mustaqim ala faminkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, demikianlah tadi ceramah agama yang kedua yang telah disampaikan langsung oleh guru kita bersama Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Jamaluddin yang dari Pandeglang Banten. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan tadi senantiasa kita pahami dan kita cermati sekaligus dapat kita amalkan dan juga dapat kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sebelum acara kita lanjutkan mohon maaf sekaligus mohon izin.